Jamaah rahimakumullah, ditegaskan oleh Allah di dalam surat Al-Maidah ayat 3. Kata Allah, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Al-yauma akmaltu lakum dinakum. Pada hari ini telah aku sempurnakan agama buat kalian. Islam itu sempurna. Kusabab to sampurna, maka tugas orang ngajaga hiji ulah sampai aya nu berkurang. Nuka dua ulah sampai aya nu nambahan. Nuka tilu ulah sampai aya nu ngamodifikasi. Siga Vespa bae dimodif. Ya. Dimodif jangan. Tiga hal ini harus kita jaga. Islam itu sudah sempurna. Jadi jangan dibiarkan berkurang. Dan faktanya hari ini gara-gara tidak ada khilafah Islam, syariat Islam bukan cuma hilang, ludes. Buat orang yang punya iman, punya Islam, merasakan sekali bahwa Islam sekarang tinggal nama, syariatnya hilang. Buat orang yang punya iman, punya Islam, dia akan sampai kepada kesimpulan saat ini tuh Al-Quran tinggal tulisan, hukumnya hilang. Tapi kerjaan manusia gablek iman mana mau karasa, melengit duit karasa. Syariat Islam lengit mah tiba we molor gitu. Lah teu boga iman, entog mah leungit di tiangan sakampung. Ya mbe can ngampi buat kukuringan. Syariat Islam leungit mah molor we tibra gitu. Akibat naon? Akibat Islam nanti dijagaan ku negara. Cek saha? Cek Allah, waj'alni min ladunka sultanan nasira. Ay nasiran li iqamati hududillah, nasiran li iqamati din. Cek Allah. Terus cek saha, cek Nabi, layan qadannal islamu urwatan urwatan. Ulama intaqadat urwah tasabbasan nas billati taliha. Islam itu ikatannya akan lepas satu persatu. Ketika satu ikatan Islam, ada satu ikatan teh ibaratna dina eta geuning. Dina nanti rumah saung memakai awi kan eta teh make naon ternyambungkeun awi ka awi teh eta ikatan. Ketika ikatannya hilang tat putus, maka ikatan yang lain hilang. Dan uniknya Nabi mengatakan wa awwaluhunna naqdan al-hukmu, pertama kali hilang dari Islam sehingga diikuti dengan hilangnya seluruh syariat Islam itu adalah al-hukmu. Al-hukmu itu anu menyebutkan hukum, anu menyebutkan institusi pelaksana hukum. Dua makna ini sama. Wa akhiruhunna as-shalah. Nanti yang terakhir hilang dari Islam salat. Daina di lembur bisa dihitung atuh jelema nu salat. Ya. Tingali we mau lebaran sakitu pinuhna. Ya lebaran. Salat 5 waktu teu aya. Nganu aneh mah kitu ka masjid tara giliran paeh diumumkeun di masjid. Saumur-umur tara nincak masjid sakali paeh hayang salat pangharupna coba. Ilok beukieun cek saya teh kitu nya. Keur hirupna ge dambungan salat, ilok beukieun disalatkeun ieu. Geus kitu amilna deh segala nanya, "Ieu masjid teh khoer ieu khoer." Sae teh sae. Nya kan anu apaleun kartuna mah nya we teh jelema ti goreng bae. Akhirnya tiga mah kumaha maneh we melah khoernya khoer lah tuh. Aduh ampun, salat naon hesena salat coba waktuna teu lila, teu make biaya, tempat ngareunaheun tah eta kabeh gara-gara leungitna institusi negara. Karena negara lah yang punya power menegakkan hukum. Dan bicara Islam, Islam itu isinya hukum. Tanya ke pakar hukum,
Hukum apa yang bisa jalan tanpa institusi? Mal bisa. Nutup aurat kerawe hukumna naon? Wajib. Ke jilbab. Tanyakeun ka jelema awewe make helm hukumna naon? Jangan kitabna wal aya. Tapi coba giliran hijab, jilbab kewajiban ti Allah, teu aya institusina. Giliran make helm aya institusina, aya rajiana. Akhirna jelema awewe leuwih sieun teu make helm daripada teu make jilbab. Karasa teu? Mata lamun misahkeun negara jeung Islam itu kesesatan, puncak dari kekufuran, puncak daripada kezaliman, puncak daripada kesesatan ada ketika mensekulerkan negara. Rumah tangga teu make agama we bisa kacau, individu lah teu make agama, lihat. Ini negara teu make agama. Gitu Pak Jemaah. Terus cek sahabat Utsman deh, sahabat Utsman nyebatkeun kieu. Innallaha la yaza'u bisultan ma la yaza'u bil Qur'an. Sesungguhnya sudah menjadi sunatullah, kata sahabat Utsman, bahwa Allah itu akan melenyapkan berbagai kemungkaran di bumi dengan kekuasaan. Tidak akan hilang kemungkaran itu dibacakan ayat Quran. Sok buktikan nyatinya. Ayat jelma keur judi ya, kan sering diberikan contoh. Ayat jelma keur judi ya 20 orang lalu didatangkan ke ustad mau Quran, buka tahkusia baca ayatnya. Geleh yo ayatna yo, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal ajlamu rijsun min amali setan, cenah gitu. Judi teh yo kotor pagawean setan, setan ulah jarudi wae. Cek ustad teh. Pertanyaannya, ilok eureun eta nu 20 keur judi, eureun mah. Moal. Paeh mah rarasaan deket si ustad. Rarasaan mah usah digebukan. Aduh. Balik nggak masuk ke rumah sakit ya, itu bisa. Tapi datangan coba ke aparat keamanan, bawa surat salembar kieu, tekudu di Polres, di Polsek we. Nah, surat peringatan 1 kali 24 jam tempat ini harus steril dari perjudian. Hari tamat tebubar, isukan mah geus ini judi tuh kekuasaan. Eta nu nyarita kitu teh sahabat Utsman, khalifah ketiga, Masya Allah, satu di antara sahabat dekatnya Rasulullah yang sudah dijamin masuk surga. Pira aku tuh percaya. Jelas para jamaah. Contoh deh bising dianggap keur ngacaprak tuh bugu teu main tata. Di Jakarta teh aya tempat jinah ngaranna Alexis. Kata download didinya tarifna rata-rata 350 juta cenah. 350 juta arek download di negara mana wae cenah aya cenah kitu. Jeung eta teh geus jadi bahan keresahan. Ulama-ulama menolak, MUI menolak, FPI dengan jumlah yang besar, Habib Rizik sudah menyuarakan. Pertanyaannya, tutup tuh? Nah, tutupnya kusaha? Ku tanda tangan Anies Baswedan. Tutup. Padahal nggak punya pasukan. Itulah esensi daripada apa namanya kekuasaan. Dan memang sesungguhnya kekuasaan itu sejatinya dulu dari Rasulullahnya itu tujuannya cuma satu, untuk menegakkan agama. Keur ngurus manusia make aturan agama. Ayeuna mah negara teh kekuasaan didirikan bukan untuk menegakkan agama,
ke alat cari uang. Coba ya. Nah, kemudian jamaah rahimakumullah, dalam tafsir Ibnu Katsir di surat Al-Maidah ayat 3 ini, Imam Ibnu Katsir mengatakan begini, ini adalah nikmat terbesar dari Allah. Nikmat terbesar itu adalah Islam. Ya, apa? Islam. Sesusah-susahnya orang di dunia, sakitnya orang di dunia, miskinnya orang di dunia, sakit menderitanya orang di dunia, dunia ya hitungan tahun, nah 60, 70, selama dia berpegang teguh dengan Islam, kok Allah diganti dengan kenikmatan abadi. Itu, maka Islam itu berharga banget. Semewah-mewahnya orang, sesenang-senangnya orang, katakan yang senang dengan jabatan, paling senang di dunia ini dengan jabatan siapa? Fir'aun. Ada hitungan tahunnya. Siapa manusia yang paling bahagia dan bergagah-gagahan dengan hartanya? Katakanlah Qarun. Ada hitungan tahunnya. Dia bukan cuma tidak berislam, beragama Islam, tapi dia memusuhi Islam. Apa yang terjadi hari ini? Masya Allah, diabadikan ancaman Allahnya berupa laknat untuk mereka itu. Maka para jamaah rahimakumullah, jangan pernah ngeluh jadi muslim itu, karena sesungguhnya kenikmatan terbesar sudah ada di kita. Ya mengeluh wae hirup teh, kok Islam tapi ngeluh wae. Cek syair, idza tusibka khassasatun fatajammali. Orang Islam itu pantang menampakkan apa ya, keterpurukan. Sekali lagi, apa yang dikeluhkan, apa yang diresahkan, nikmat penggede geus aya di diri orang. Islam itu ya, nah eta bakal ngerti makna kitu teh lamun urang ngaji. Nyari ngaji mah nyamual karasa Islam berharga teh. Sehingga umat Islam itu tidak membutuhkan lagi agama dan sistem selain Islam, kata Imam Ibnu Katsir. Karena Islam ini sudah kenikmatan yang besar, paripurna dari Allah, maka bagi umat Islam tidak lagi perlu agama dan sistem di luar Islam. Berikutnya dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir, sama seperti umat Islam tidak butuh lagi panutan selain baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kebutuh. Matak lamun di hadapan orang aya jelema ya, arek kumaha modelna, dedegna, penampilanna menggiurkan, tingali otakna, tingali ucapanana, tingali kalakuanana, cocok teh jeung Rasulullah, mun cocok tuturkeun. Ieu jelema bener. Tapi lamun otakna, pikiranana, ucapanana, kalakuanana bertolak belakang jeung Rasulullah, sanajan ngolotok bahasa Arabna Abu Jahal ge ngolotok bahasa Arabna. Ulah dituturkeun, sing demi Allah dajal eta. Ya. Kitu tah para jamaah. Ini surang belak-belakan wae ngaji mah ulah sampai sieun, ngarangkeun bebener sieun, batur ngadagangkeun kebatilan wani. Batur tuh ngarusak Islam wani. Ya, jadi supplier kebatilan, jadi promotor kebatilan, jadi sales kesesatan, wani dengan neraka itu teh. Aku ada wakil Islam lu bener sieun, karena neraka bae wani, aku ka surga sieun. Itu para jamaah ya. Nah terus selanjutnya jamaah sekalian, jadi orang kudu bungahnya kalau Islam tuh ya, kudu syukur gitu, masya Allah, kudu syukuran, kudu lebas sujud nyuuh cerik ke Gusti Allah, ya Allah nuhun ya Allah, abdi teh jelema siga kieu tapi ku Allah dikersakeun.
dikersakeun ngucapkeun syahadat abdi teh sanes jelema istimewa Gusti abdi teh makhluk hina tapi nuhun ya Allah dikersakeun abdi tiasa sujud nyembah Allah. Dan geuning paman Abu Thalib sakitu pamanna Kanjeng Nabi ngasuh Kanjeng Nabi teu dipilih teu ngucapkeun syahadat teu sujud ka Allah kudu ceurik urang teh boga nikmat ieu teh ya Allah nuhun ya Allah nuhun ya Allah nuhun ya Allah gitu. Terus anu masa laluna gelap masa laluna penuh kemaksiatan dina hadis qudsi disebutkeun cek Allah wala ubali kau datang kepada aku bersujud minta ampun kepada aku mengakui dosa-dosamu sebesar apapun dosamu aku akan ampuni semua wala ubali aku enggak peduli dosamu itu apa di hadis qudsi.